Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru udah kelas 5. Kumaha kabarna daramang sadayana? Alhamdulillah luar biasa, Allahu Akbar. Nah, nya ayeuna tepang deui. Nah, nya dina pangajaran anu kalima di semester 2. Nah, nya sing sumanget diajarna. Nah, dugikeun ka engke dibagi rapot semester kedua. Nah, sekedap deui kan bade naik ke kelas genep nya. Nah, enten sing soson-soson diajarna teu kenging males, nya teu kenging males. Enten sing naonamina teh sing sumanget nya. Kamari alhamdulillah dina semester anu kahiji nilaina sarae nya atos tuntas. Nah, nya aya anu di atas KKM, aya oge anu naonamina teh pasnya tapi alhamdulillah sadayana tiasa nya. Nah, kumaha sadayana daramang? Alhamdulillahnya ta ayeuna dina pangajaran anu kalima nya eta ngeunaan reueus jadi bangsa Indonesia. Nah, hayu mangga urang dikawitan. Nah, satacan dikawitan urang ngadoa heula sasarengan. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin ya. Ananda Cila, Vika, Asyifa, Fadil, terus Ananda Radit sadayana sing semangatnya. Tah ayeuna melalui daring. Nah, engke insyaallah minggon payun mah urang luring. Nah, nya margi ayeuna mah bade aya rapat heula ibu nanya sareng sadayana guru-guru. Tah, dina pangajaran anu kalima ayeuna nyaeta reueus jadi bangsa Indonesia. Naon sih reueus teh? Naon hartosna pami bahasa Indonesia na reueus teh? Reueus teh nyaeta naon bangga gitunya reueus teh. Janten saya cinta jadi bangsa Indonesia teh bangga nya, bangga cinta jadi bangsa Indonesia. Cinta teu ka bangsa Indonesia, janten bangsa Indonesia. Nah, nya janten bangga janten bangsa Indonesia teh bangga. Sok sanaos ayeuna teh dina naonamina teh bangsa Indonesia teh saatosna naon moneter gitunya seueur parobihan-parobihanana. Nah, nya naon teh globalisasi teh seueur nya parobihan-parobihanana teh seueur. Tah, ayeuna sok sanaos kitu. Nah, barudak sadayana kan mangrupikeun pamuda. Pamudanya pamuda sareng pamudi. Nah, kedah bangga janten bangsa Indonesia. Tah, kumaha sih? Nah, ya. Tadi dia, nah, kapungkur mah tahnya Bapak Presiden anu pertama teh anamina teh Insinyur Soekarno. Nah, nya Insinyur Soekarno teh memperjuangkeun kamerdekaan Indonesia teh sesah pisan. Nah, nya sesah pisan janten merjuangkeun kamerdekaan teh meunang naonnya? Meunang hese capek. Nya kedah berkorban, kedah naonamina teh antara hidup dan mati nya gitu. Menang hese capek. Hasil perjuangan sakumna rakyat. Tah kukituna kamerdekaan teh kudu dieusian ku sumanget para pemuda. Tahnya ayeuna kelas 5 teh merupakan pemuda dan pemudi anu kedah
dieusian ku semangatna dina sapanjang zaman. Tahnya urang kudu reueus jadi bangsa Indonesia teh anu diwangun ku rupa-rupa seler bangsa di Nusantara. Tahnya kedah naon namina teh kedah reueus. Janten bangsa Indonesia teh gitunya sok kumargi perjuanganana teh menang hese capek ari kapungkur mah perjuanganana teh naon namina teh ngalawan penjajah teh leres pisan ari ayeuna atuh ku zaman ayeuna ngalawan naon nyaeta ngalawan nya panginten mah globalisasi teh nya globalisasi gitu tah. Pangajaran anu ayeuna teh nyaeta medar hal-hal anu patali jeung kareueus urang anu jadi bangsa Indonesia. Tah ieu nya tah bangsa anu kapungkur nya pahlawan-pahlawan anu kapungkur teh merjuangkeun nya kamardekaan Indonesia. Tah kitu nya. Tah ayeuna cobian nya urang maca bacaan dina kaca 50 genep. Cobi ditingali sadayana nya dina kaca 50 genep. Dina kaca 50 genep eta ngeunaan naon, Bu? Nyata ngeunaan latihan ngawih. Naon atuh latihan ngawih teh? Pami dina bahasa Indonesia mah latihan ngawih teh nyata latihan nyanyi. Tah, cobi regepkeun nya. Geus baku di RW babakan Kiara mah. Ari rek ngahareupan bulan Agustus teh sok loba kagiatan. Nah, kolot budak kitu teh awewe lalaki kitu teh pokona mah sarerea teh kompak bade ngareah-reah nyata dina acara 17 Agustusan. Pasina oge kan ya. Barudak sadayana kan ngalaman setiap tahun teh di naon namina teh di bumi masing-masingnya di tempatna masing-masing di wilayahna masing-masing sok ngareah-reah nyata 17 Agustusan sok seueur naon lomba aya lomba kurupuk balap karung naon atanapi naon sadayana nya lomba balap kelereng naon kaleci teh nya tah ayeuna urang latihan cenah tah nya di babakan RW teh Kiara mah bade latihan naon cenah bade latihan rampak sekar tahnya bade latihan rampak sekar ngawih babarengan nyata diajarkeun ku saha ku Kang Gilang. Tah janten isi dina bacaan ieu teh nyaeta kahijina hijina naon aya panggung hiburan. Nah, jadi di babakan RW Kiara mah aya panggung hiburan. Kaduana anu manggungna teh warga di RW eta keneh. Janten anu manggungna teh warga di RW eta keneh. Manggung naon atuh manggung kesenian misalkan rupa-rupa tatarian atanapi misalkan puisi teh atanapi misalkan musik teh kesenian teh nya. Sadayana teh mintonkeun kasenian anu dilatih ku Kang Gilang. Anu kaopatna naon? Di antarana mintonkeun rampak sekar cenah kitu nya. Tah ari rampak sekar teh naon? Rampak sekar teh nyaeta ngawih babarengan. Dina bahasa Indonesia mah rampak sekar teh nyaeta paduan suara Indonesia gitu nya. Paduan suara. Tah, teras teh anggana sekar nyaeta ngawih ku sorangan. Nya pami anggana sekar mah ngawihna teh ngawih nyalira nya nyanyi solo. Tah, gitu. Kumaha atuh Bu eta teh di babakan Kiara teh nyanyina teh kumaha? Cenah tah nyaeta judulna teh ngeunaan Karatagan Pahlawan. Cenahnya judulna teh ngeunaan Karatagan Pahlawan. Tah pek regepkeun ku barudak sadayana kumaha nya? Kupingkeun.
Nah, rempuk cukung pemuda Indonesia, tingkahna waspada Ariyatna, raksa jaring daksa sukma, kuku pengku kuat nada cocoba, lemah cahe mendakna abadi, urang kabe pada kegiliran, teguh nempuh perjuangan rakyat Indonesia, ngajug-jug derajat bangsa. Tah, eta laguna teh. Lemah cair mereka na abadi, orang kabe pada kegiliran, teguh nempuh perjuangan rakyat Indonesia, ngajug-jug derajat bangsa. Pemuda Indonesia, tingkahna waspada Ariyatna, raksa jaring raga sukma, kuku pengkuk kuat nandang cocoba, lemah cair merdeka abadi, orang kabe pada kegiliran, teguh nempuh perjuangan rakyat Indonesia, ngajug-jug derajat bangsa. Tah etanya. Tah tina karatagan Pemuda Indonesia, nyata ngeunaan naon Pemuda Indonesia dina ngalawan penjajahnya zaman kapungkur seueur pisan nya cocobana, yanten kedah kukuh pengkuh kuat nahan cocoba eta nya. Tah mung sakitu pangajaran anu kalima nyata ngeunaan reueus janten bangsa Indonesia. Hatur nuhun, hapunten anu kasuhun. Billahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. SD Al Ijah, cerdas, unggul, berakhlak.